Mamae, ada gadis baju hitam bikin saya terpana. Kada ada rambut tapi jadi bergoda. Mau punya pacar, bikin siapa yang punya bubur. Dah sekena, sekena. Dek, saha ngaran? Raihan. Raihan. Sekolah kelas sabaraha? 6. Kelas 6. Raihan apal teh ya gambar saha? Prabowo. Prabowo. Ari ieu gambar saha? Jasno. Jasno naon? Limit. Jasno Limit. Nah. Ari ieu apal teh gambar saha? Amin. Amin naon? Jokowi Amin. Jokowi Amin. Ari ieu apa gambar saha? Hatta. Hatta Hali Halilintar. Nah. Tarik sis. Semongko. Sebutkan presiden kelima negara Indonesia. Ah, apa teu? Ya. Teu? Ya. Megawati. Megawati. Ari presiden urang kagenep saha? Jokowi. Jokowi. Kira Jokowi ngejawab ke presiden kagenep. Geus geus aya nama tebak gambar. Ari ieu saha? Jasno. Jasno? Limit. Ari ieu? Atta Halilintar. Nah. Ari ieu? Terang. Ieu teh pahlawan arurang nyaeta Pattimura. Tarik sis. Semongko. Cuy, saya ngaranna cuy. Rapli. Rapli. Rapli Ahmad lain. Ieu ngaranna ieu? Andika Ditya. Andika Ditya. Kelas sabaraha? Hiji SD. Hiji SD. Ayo. Hiji SD. Sarua. Apa Pancasila teu? 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Keadilan seluruh rakyat Indonesia. 3. Kemanusiaan dan adil dan beradab. 4. Ari lagu nasional apa tuh? Ibu kita Kartini. Tulikeun atuh. Biasa. Tarik sis. Semongko. Ari lagu TikTok apa? Non wae sok lagu ke lagu TikTok. TikTok. Lagu TikTok apa tuh? Anu anjing-anjing banget ini kumaha laguna teh teh? Bangga bangka dada, bom bangga swing ping anjing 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 banget. Anu lain eta lagu TikTok apa tuh? Aya anu pale-pale kumaha eta? Apa? Ari aduh mamae geuning. Apa? Mamae, ada gadis baju hitam bikin saya terpana. Kada ada rambut tapi jadi bergoda. Mau punya pacar, bikin siapa yang punya bubur. Dah sekena, sekena. Wah, pinternya ieu nya. Aya Pancasila teh apanya? Aya nu kadua teh naon? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Aya katilu? Persatuan Indonesia. Indonesia. Aya kaopat? Kemanusiaan dan adil dan beradab. Pan eta mah nu kadua.